Cik mak, mak boga pengalaman teu baheula pas sekolah jadi petugas upacara? Boga atuh bah, mama baheula aktif pisan dina segala kegiatan. Emang mak jadi petugas naonna? Naikeun bendera bah. Cik, kumaha pengalamanna? Eta bah, pas bendera ditalikeun terus rek ditarik, eta mah talina pegat abah, mah teu meni erah pisan harita. Ah, can sabaraha atuh mak sakitu mah? Emang abah pernah gitu jadi petugas upacara? Ya pernah atuh. Ci, kumaha pengalamanna? Eta mama geus beres bendera teh tinggal naekeun. Nah, ama asa berat-berat teuing pas ditarik teh. Kumaha gitu, bah? Pas ditinggali mah eta mah pembina upacarana ngilu ka batat ka luhur. Teh ibu-ibu unggal dinten tong hilap nginum cai herang 3 liter ngarah naon ngarah glowing awet ngora kencang seluruh tubuh waya mah beser we. Di mana nay? Balik di pasar teh. Nah, jika nubungan gitu. Ya, tadi di parapatan aing ngin cepat Inay. Ih, genit pisan atuh Inay. Dapada aku Inay teh diheureuyan. Atuh Inay langsung kenalan jeung mengicepan eta. Hareang teuing ceuk, atuh ka Inay sisangka lalaki teh normal. Nah, bakal nyangka lalaki teh normal sagala. Nah, saha kitu anu ngicepanna? Lampu sen. Terus babah naon? Badminton atuh tong. Geus main di mana wae kitu bah. Wah, pokana mah tong, gua anu di darah urang, geus kapapai ka BG. Ari anu jauhna ka mana bah? Ka Semarang tong, jeung ka Surabaya. Hebat abah mah, loba pengalamanna. Nya atuh tong, pokana mah tong, di kampung ieu abah legend sebagai pemain badminton. Pokana rek nanya naon wae tentang badminton, abah mah pasti bisa ngajawab. Sok atuh bah jawab pertanyaan otong. Pertanyaan naon kitu tong? Ayah sabarha liang dina net peranti badminton. A. Jigana hubungan urang teh geus teu cocok deui, A. Maksud Neng? Ya, maksud Neng teh jigana hubungan urang teh kudu putus, A. Waduh. Nah, Neng ujug-ujug ngomong gitu. Nya, Neng ngerasa hubungan orang ayeuna-ayeuna teh asa hambar, A. Hambar kumaha, Neng? Nya, hambar eurasa, we. Atuh gampang, ari geus hambar jeung eurasa mah. Gampang kumaha, ari A. Yeuh, tinggal make kecap jeung uyah. Engke ge. Nya deui. Ih, A. Bener adun teh jomblo? Nya Eti. Nah, bisa jomblo. Ah, da wewe ayeuna mah udah galakina nempok kana fisik. Ih, berarti adun elaku bangsat. Nah, aku mah kitu bangsat. Loba nu udag tapi teu memandang fisik. Wahai permaisuri, inilah kakang samudra yang akan membelah lautan dan samudra. Nanaonan atuh pi. Wah, mah teh apa? Acting ngaranna teh ieu teh wae. Kitu acting teh. Ya atuh hayang jadi bintang film? Ya hayang atuh wage hayang terkenal. Bisa acting atuh. Hayang lah sok wage. Ya atuh kudu bisa acting ieu. Lamun bisa acting mah insyaallah jadi bakal jadi bintang film. Wah. Bisa jadi bintang film, wah. Atuh, ada urusan acting mah ieu, ieu nomor hijina nya. Model Pak Deddy Mijuan, Rano Karno, ya. Barry Prima, Jago actingnya ukur hareupeun kamera. Ari api? Ari api mah ya, unggal detik, unggal usik, acting. Acting hareupeun kamera? Hareupeun pamajikan. Bah, Cik Marek nanya ke Abah. Tanya naon, Mak. Benar, Abah cinta jeung nyaah ka Emak.
Ya benar atuh mah, abah teh cinta jeung nya. Ah, pisan ka emak. Teu bohong, Mbah. Serius atuh mah, lamun diibaratkeun teh. Abah HP-na mah kartu SIM-na. Bener, emak diibaratkeun kartu SIM dina HP. Bener atuh mah, apa selalu nempel. Ih, abah ulah anggap nu bodoh ka emak. Lah kumaha kitu mah? Bah, emak ge apal, pan HP ayeuna mah kartu SIM-na leuwih ti hiji. Nah, resep olahraga ekstrim teh? Olahraga ekstrim nu kumaha, John? Jiga terjun payung. Terjun payung? Urang bisa? Bisa, kabeh jelema bisa. Tapi kan, John, urang teu boga parasutna. Ya bisa, inai rek terjun payung teu pake parasut teh bisa. Terus, tapi ngan sakali, fiu. Modar atuh, John. Enggak, surat dibikin ke Pak RW? Enggak, suar, jadi isuk-isuk. Oh, ya syukur atuh harus dibikin mah. Nuhun ya, toh? Sami-sami, Wak. Kumaha eta Pak RW pas narima surat? Langsung dibaca, Wak. Terus kumaha, tong? Malahan mah, ngus dibaca teh. Pak RW langsung berbunga-bunga. Malahan mah, surat naoge langsung ditempelkan kena dada. Sabar diperem. Mahanya, toh, ngasa aneh. Aneh kumaha gitu, Wak. Ya, nah, bisa gitu Pak RW. Padahal kan, si suratna hasil laporan keuangan posyandu bulan iya, toh. Nya pan wa kotong lihana pernah ditambahan kata I love you. Gimana cek? Ulang ti imah biwiwi. Biwiwi anu rada anu kamari reuneuh. Nya John, ayeuna geus ngalahirkeun orokna lalaki. Iya mah, cek rek nanya, sugan ece apa? Ari eta, orok bapak nasaha. Teuing ece gitu apa? Pan budakna anu gede mah harita geus puguh bapak namang nana. Nanu orok bapak nasaha. Aduh, ku ece tanya langsung. Nya, bibiwina oge bingung. Soalna, tiap lalaki anu datang, marake masker. Ai abah baheula sakola di SMA atau di STM? Abah mah di SMA, mak. Ai jaman baheula abah sakola osok tawuran tara. Osok, mak. Tapi ah, ulah jadi conto keur barudak ayeuna mah. Nya tuh bah, lain kudu diconto. Mama nganyakeun hungkul pengalaman abah baheula. Yeuh, mak. Abah mah lamun tawuran jeung budak STM, abah mah salawasna sok pangharepna. Wah, hebat abah, gede kawani. Lain gede kawani, mak. Tapi pan, budak STM mah lamun nyerang sok ditukang. Eh, Ce, Sugan aya kontrakan kosong udah deket imah Ece. Aya loba naha rek pindah, Ce? Nya Ce, rencana mah sih hayang pindah. Ih naha, lebar ih padahal ditu mah ngeunaheun di sisi jalan. Nya ngeunah sisi jalan ngan hoream ah, Ce. Hoream kumaha sih, Ce? Eta Ce, tetangga kontrakan, kaopan. Eca meuli kulkas, manehna meuli kulkas. Terus Eca meuli TV, manehna ge meuli TV. Jelema panasan kitu mah, Ca. Nya naha Ce nya bisa kitu? Cenah mah lamun jelema anu panasan kitu keur orokna loba dipoe. Dek, hayu orang jogging. Mualah ambu, sok we ambu. Ih, hayu atuh supaya sehat jiwa raga. Mual ambu, sok we ambu, dede mah hoream. Dek, ambu mah sosok inget jaman baheula keur leutik. Nah, kunaon kitu ambu keur leutik? Pan ambu mah keur leutik resep lulumpatan. Pan ayeuna ge ambu rajin lulumpatan. Nya, Dek, pan ayeuna mah ngadon jadi panglumpatan.